warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la bis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad 2 jam adada ni'amillahi wa ifdhalih. 2 jam ya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat ya di itu ya Allah. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuralladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Wa qala sayyidina Ali karramallahu wajhah, man 'azzama maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki fi Jam'ul Jawami, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Al-Mukarram, pengatur waktu, penata acara yang saya hormati dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus Hadratus Syekh Kasepuhan Guru Urang Sadayana Kersana Abah Kiai Haji Fadil, eta guru kula di tahun 87 kula pernah diajarkan waktu di Ciberem, Sukabumi. Subhanallah. Mudah-mudahan ya guru urang sadayana si paparinan panjang yuswa, disehatkeun tahir batin min ghairi masyaqatin wala ta'abin wala nasabin wala dhairin wala jununin wala fitnatin wala mihnatin innaka ala kulli syai'in qadir. Mugia sing kabul ku Allah. Beserta keluarga besar guru urang sadayana, putra mantu incu-incuna sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat kampung Kembong Jatake bejana ieu. Alhamdulillah di masa pandemi Corona teh lanceukna si Toyota baheula teh. Aya di lanceukna si Corolla aya. Kadieuna si Avanza. Teu mantak jadi halangan pikeun urang masyarakat Gembong Jatake ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Bahkan sebagian pihak mungkin di daerah-daerah lain masih keneh can diizinan.
ririungan doang kieu anu aya kaitanana jeung pengajian. Tapi sementara di kota-kota bahkan termasuk zona merah masih tetap aya nu ngayakeun konser dangdut. Cicing heula ulah kebetulan kagok ngomong cicing ya. Cicing. Kira mun kayak ditanya, betul gak? Betul, jawab. Peka orang dulu. Cicing. Aing pohon ka mana tadi? Eta gitu. Jeung asak tuku takut teh kaharti. Ketika rek musim Rajaban baheula datang PSBB. Doang nu ulah ngayakeun bae Rajaban. Sementara aya pejabat anu keur kikian bebas. Ayeuna rek deukeut kana muludan bahkan geus asup Rabiul Awwal. Jadwal aing eta mulud aya 5 nu batal eta. Laporan eta geus. Jawa DP geus kahakan ku aing. Atuh lain salah aing. Panitia minta balikeun deui sorry. Lain salah. Nu salah pimpinan di wilayah sia anu teu ngijinan. Pura-pura. Lamun dicokot deui berarti sia mere baheula teu ikhlas ka aing merena. Tapi ku aing dipulangkeun geus. Sieun aing eta. Komo Rajab kamari, Rajab Sya'ban pas musim-musim muncul eta si corona. 2 bulan menjelang nepi ka Ramadan. Parat aing nganggur eta. Pusing aing saya eta. Atuh aing di mana deui ho? Nu ngagaji ge eueuh ka aing. Pagawe karyawan PNS lain aing. Ngarap-ngarap tina Rajab jeung mulud aing eta. Rezeki namu balik mah eta. Rek aing sebel mun anu ngaharam-haramkeun Rajaban muludan. Goblok jelema gitu. Atuh beak bonus aing eta teh. Biasana nu nelpon ka aing kring. Kalimat nu mimiti manawi. Naon manawi ka dituna berarti daftar eta jelema. Kang Haji, manawi aya nu kosong. Nah, bunga eta. 3 bulan kamari. Rajab Rewah Ramadan lain manawi nelponna punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Haji, punten. Naon Kak? Nu penting ayeuna teh nya Rajaban pugu teh jadi. Lulus aing dikitukeun. Coret wae geus. Isukna kring. Nah, aing mikir manawi apa punten ieu? Mun manawi diterima, mun punten pareman bae langsung. Waalaikumsalam. Haji, naon? Punten. Nah, teu jadi deui. Oh, coret. Ya pulsa aing geus. Punten kabeh. Coret bae. Coba santri geus mejeuna loba di imah. Coba kolot teu malalikir teu ngiriman. Cicing si aya kolot santri pelit di aing nyaho beda kiceupna aing. Tolol sia. Kiai mah guru masih di pasantren geus mere elmuna, geus mere tanagana. Cika tuh aing nyatu masih ulah ngarampok dapur kiai sia. Pai seluk emas nu kiai disikat bae ku santri eueuh eta. Di ditu di Karawang ai santri di dieu. Atuh pun nurutan ti dieu eta. Ya Allah ya Rabbana. Ujian 3 bulan aing kamari puru. Beres Ramadan Syawal pinuh jadal aing ku walimatus safar haji. Batal kabeh da teu jadi hajiana. Aduh Gusti, ya si corona jadi ngaberod-berod kaki aing. Jadi ku aya corona lain nu dagang bae, lain nu usaha wae. Mu balik milu lieur. Alhamdulillah geus lewat Safar, Dzulqa'dah mulai aya new normal. Mulai anu bijinan. Bari sebagian-sebagian. Ya Allah ya Rabbana. Yakin insyaallah ku aya pengajian tarbiyahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususna halal hadir sing dijaga diraksa ku Allah disalametkeun tina wabah. Amin. Amin. Moal wauheun corona kanu ngalejeud kieu mah moal. Cek corona orang gembong mah waranian nya. Jadi sieun corona teu datang.
Naon sok urang dia mah waranihan. Tapi lamun kanu borangan, kanu sieunan ka corona resep cek corona teh ieu. Sikat wae modal sudah. Kanu wanian kieu mah wes insyaallah corona ngacir balik biasa corona kalau mursyah ka ditu ka Cina goblok. Pusing. Ya Allah. Lamun teu kieu mah mun teu kababawa aing moal ambek-ambekan. Atau aing kababawa teh nyaho naon. Alhamdulillah di depan nekat alhamdulillah. Mun beh kotaan Tangerang mulai ngabatal tuh. Sabab teu diijinan. Di dieu mah berkah jeung aparat ngijinan mudah-mudahan sing saralamet kabeh. Amin. Tetap urang muntang tulung maka Allah, ikhtiar mah kudu aya. Waspada tetap kudu. Bener teh? Leres teh? Bisi jadi teguran di Allah. Teguran naon geus loba teh jelema sombong di dunia. Amerika sombong, Rusia sombong, bisa jadi senjata lebih canggih. Tapi dibere pelor leutik bari teu kadeuleu ngaranna neng corona. Amerika lieureun yang hareupan eta. Bener? Tak orang Indonesia mah gagah. Alhamdulillah ya, orang dia khusus orang gembong. Mudah-mudahan saralamat sadayana. Amin. Doakan ya segala rupa pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Anu geus nyumbang baik ku tanaga, ku hartana, ulah ngarasa sieun harta nu dikorbankeun di jalan Allah eta harta lain beak, lain ngurangan, justru bakal ditambah ku Allah. Mana qasamadun min shadaqatin bal yazdad. Rasul mengulang 3 kali, harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah ku Allah. Sing lebih berkah rezekina. Amin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri sami kukula dipihormat, mudah-mudahan dijadikan ama pemimpin anu amanah, sini jadikan pemimpin anu saroleh. Bil khusus para laskar pejuang Islam, peron pembela Islam, alhamdulillah anu berjibaku ngorbankeun tanagana pikiranana pikeun ieu acara. Berikut dari Ormas Merah Putih Sans. Alhamdulillah selalu bertemu di Bogor, bertemu ngawal kula sarua deh. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita bersinergi meskipun Anda beda seragam tapi tujuan dan misi Anda sama. Kita jaga agama, kita jaga negara NKRI harga mati. Betul? Insyaallah urang jaga para ulama, para habaib, dzurriyyah Rasulullah. Peperiheun urang ibadah loba belang bentong. Ibadah boro-boro nampe ka khusyuk tuh maninah ge can bisa. Atuh sungan we gara-gara ngawal ulama, ngawal kiai, ngalapa habaib, cinta ka dzurriyyah Rasulullah. Mudah-mudahan kita bakal menang syafaah anu khas. Ai syafaah uzma mati Rasulullah, syafaah nu agung, aya syafaah anu khas. Pertolongan Allah tapi dikhususkan Nabi mere keleluasaan ke pewaris-pewarisna sa di antara ahlul bait, para ulama diberi keleluasaan ku Nabi sok dina tulungan jamaah-jamaah anjeun. Eta aya syafaah khas. Aya ulama guru nulungan, habaib nulungan ka di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Sabab urang rumasa ibadah can pas, urang mah loba salah daripada bener. Leres dah bakal loba ninggalkeun urang mah kana ibadah jujur beda kiceup-kiceupna ieu. Ngarega adan lohor ngan ukur alhamdulillah we hungkul salatna henteu sia teh. Alhamdulillah ya umur geus teu ka lohor geus sakitu. Sujud henteu. Aya nu kitu. Salah kisia eta teh kitu. Cicing nunung dengekeun sia. Mudah-mudahan sing berenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipaeun mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam muga tetep salawat ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, ulama-ulama anu saleh anu tetap istiqomah dina pendapatna, dina syariatna, dina ajaranana. Lain ulama-ulama su, lain ulama-ulama anu pasek. Kamari ngomong halal ayeuna jadi haram, kamari ngomong haram ayeuna jadi halal. Loba anu kitu, loba ayeuna teh. Leres
leres saya jadi goncang na dunia gara-gara loba ulama su anu munafik teu istiqomah karena aturan-aturan Allah jeung hukum Allah. Dikhususkan ulama-ulama saleh anu tetap istiqomah dina ajaran jeung akidah oge dina sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan masih dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk urang pengikutna sing menang syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berkenaan jeung peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di aya tema karunya urang baca heula menang nyeun panitia geus sataun. Bawa ning geus lila poho ya foto urang eueuh di dieu teh. Foto Salman eueuh. Oh hampura Salman poho deui. Can disebut sok ngadat saya teh mun teu disebut. Ki Salman alhamdulillah dia sempat nyasar dia. Ting salah supir, ting salah manehna. Nyalahkan kena Google Map. Wain omongan panitia lain Google lain. Datang ka dia nanyakeun ka Google, atuh Google teh nyaho. Jadi nyasar ka walungan ka ditu. Salman doakeun sing sehatkeun eta. Kori terbaik internasional 2018 pernah nyebarkan bendera merah putih jadi kebanggaan bangsa Indonesia. Geus makasep, mancung, bodas. Tak budak awewe tadi karario Salman naik giliran aing naik karario goblok sih kasinggung aing atuh hancurlah hatiku. Salman ada jangkung aing penek, Salman bodas aing geuneuh, Salman mancung aing pesek. Puas ya puas daripada ngomong ke aing mending aing ngomong aja. Alhamdulillah di Salman bari ngaku kaku lamun Salman panggilin kula ka haji sebut-sebutnya abdi saha kori kompan naon kompan kori tampan. Oh iya jadi kompan kori tampan aing disebut ku manehanana Kang Haji ge boga cenah bah haji ge naon mubalik naon asa mubarok mugen naon mugen mubalik geuneup astagfirullah saya tetap bisa da iya giliran kanyana ngeunaheun giliran aing teh ngeunaheun hidup-hidup sing ngadukung kasih itu deh. Ya Allah doakeun sing disehatkeun eta geus 3 poe eta manehana can balik-balik penting tadi dirangkas ka Cibaliung tadi isuk terus ka dieu ayeuna isukan ting ka mana mehen anu nyaho aing mah teu tak kuring geus 4 poe eta teu balik-balik nguriling terus. Alhamdulillah, kedua itu nanyakan dia. Malam isukan di Pasar Kemis, terus malam Kemisna di non panitia ayat tadi dah, puasa ya. Terus malam Jumat, malam Sabtu langsung Pandeglang Banten, sabulan yang di Banten kontrak gede wae. Pengontrakan di Baros, Serang, daerah Panyirapan. Jadi setiap Maulid kuring dikontrak di Banten sabulan, yang di kemana-mana. Jadinya apa ya? Ngakutan berkat mah anak aing bae ngakutan ka Cikampek berkat. Pamajikan milu deh. Cicing mah cicing badi mah tong milu. Curiga bae kan eta. Pedah loba kajadianan kabejakeun mu balik nyara randung. Atau aing moal kapangaruhan ieu aing mah. Bisa bebeja ka pamajikan, mah moal neng. Moal bebeja. Atuh bebeja beungeut aing beak dicakar ku pamajikan. Kebatak aing tuan ya aing, sabab can kuat dicakar aing. Tuan ya. Tuan di bebeja. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hayang ibu boga anak bisa ngaji Quran doang Salman tadi hayang teh. Di pasantren kan teh. Ngimpi sia mah. Ya boga anak ngeunah ngaji Quran apa sehat ngaji Quran di pasantren kan henteu rek jadi di mana sia. Sarua jeung melak lamun sia. Kenal melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna nya barangkali mereka botak kelusia malah hasil pesantren kan ame boga ilmu barudak bisa nyapaatan indung bapana mata kuntung ibu bapak boga anak masih di pesantren istiqomah cicing di pesantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Di hari santri ayeuna Oktober mudah-mudahan santri tetap sehat dan istiqomah amin. Atau santri kudu sehat santri loyo share ngaji kumaha sia ngalogak ngacak we leles ka mana-mana
Mantap kudu sehat santri supaya istiqomah di pesantrenna. Ulah kagoda ican menang ilmu Mas ya. Bener teh? Sok kumpulkeun ilmu ti guru-guru urang. Karasa geus boga ilmu loba mah yeuh teu berarti babawa ilmu mah. Hirup di mana bae. Boga ilmu mah nyaangan kana kahirupan urang. Matak santri ulah ngalalawakeun waktu ti ayeuna bisi hanjakal engkena. Geus kaluar ti pesantren hanjakal aing teu bener baheula pesantren. Sok karasa. Sedangkan geus kawin Mas ya boro-boro hayang ngaji pesantren. Rutinan gigireun imah geus teu datang geus rumah tangga mah. Pan paehna ilmu teh sanggeus kagencet ping-ping 2 eta teh. Paeh ilmu di dieu. Mantak mempeuncan kagencet ya. Buru-buru ngaji. Gerakeun supaya orang berenang ilmu teu berat dibawa sing arasil ilmu nu manfaat sing mampu ngangkat derajat indung bapa dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya ayat tema di dieu peringatan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Allah habibika khairul khalqi kullihim. Dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW, mari kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah dalam sikap dan perilaku sehari-hari serta meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau saya maka dibaca, maaf. Belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Benar tuh? Iya teh jasa panitia. Sembarangan nyetak baligo bender dijeblakeun di dieu. Ieu baligo bender kalimat lain, hiasan dinding panggung lain. Tapi secara tidak langsung panitia mere PR, mere tugas kamu balik. Hei mau balik, tah bahas. Kan panitia teh ngomong aing. Ngawakilan karena bender. Padahal babu balik gegerewekan teu baca bender-bender acan. Berarti tidak mampu menghargai jerih payah panitia. Hargai dong, betul. Lain hiasan dinding lain. Keun teu kabahas ge atuh kang macakeun ameh geunaheun anu nyitak. Ceuk panitia, aduh. Dideuleu dibaca. Bunga hate aing. Baca bae. Geus dibaca mah geus tinggalkeun. Hargai jerih payah panitia. Inilah salah satunya jasa panitia. Mere kabar kamu balik tah bahas masalah ieu kitu. Makana urang toel ieu. Kalimat-kalimat nu aya di dieu aya kalimat memperingati bahkan di handapna tuh. Maka aya huruf atap segala rupa. Aya huruf kalian huruf atap ieu mah. Panah kalimat dengan teh cek Syekh Ibnu Malik wa atib biwawin aw sabiqan. Hiji huruf atap, aya waw huruf atap, aya kalimat dengan huruf atap. Mana kalimat dengan huruf atap seperti contoh jaa asepun wa supiruhu. Geus modonghol si Asep dengan supirnya. Aya bahasa modonghol di dieu. Medenghel aya. Lamun modonghol mah gede ari medenghel. Ieu si Asep Mubarok kategorina modonghol apa medenghel? Hiji hutang isi eta kan. Karena kepangi yang disebut medenghel kan. Pedah leutik kayak pedah leutik. Sorry, yang penting barangnya gede. Cita-citanya Aisyah kena barang naon sih? Nini meni peka ngadenge barang ieu amit-amit nini. Nu kadua aya makna dengan cek santri isti'anah. Naon isti'anah? Memperalat. Mana yang dijadikan alat? Yang dijadikan alat kalimat memperingati. Ini yang dijadikan alat. Nah kalimat memperingati dijadikan alat. Sabab tina kalimat memperingati ngabogaan tilu harti. Hiji kalimat memperingati hartina aya nu diinget-inget. Dua kalimat memperingati hartina aya nu diingetan. Tilu kalimat memperingati hartina aya nu boga ingetan. Memperingati teh tilu hartina aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, aya nu boga ingetan. Hiji nu diinget-inget, saha asep nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan cinta jeung iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab jujur urang hate mengakui tidak ada lagi nabi yang paling kita cintai hanya Nabi Muhammad.
Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi, hanya Nabi Muhammad. Jujur, hidup tanpa ada Nabi tidak ada lagi ketenangan jiwa, betul? Di jiwa akan terasa hampa kalau Allah tidak mengutus Nabi Muhammad. Jujur, hati kita mengakui kalau tidak ada Nabi ke dunia ini, hati kita merasa sunyi, betul? Karena cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Setuju? Cuma Nabi, kamu ini bari nunjuk aing deh. Amin amin, salah macam apa kata ini? Cuma Nabi, cintaku di dunia cuma sayangku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa sunyi ku rasa dunia ini barang. Mun bisa nini ulah miluan. Eta aya perubahan suara kadang ku aing eta. Mah eta saha eta kadang. Sok tahu pipilun wae. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Makanya kita peringati, orang ingat-ingat saha Nabi. Kunaon make kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman jeung cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena ibadah-ibadah sunnahna Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena sikap perilaku kehidupan Nabi Muhammad. Nah, Nabi kudu diingat-ingat supaya Nabi ingat ka urang ke yaumil mahsyar, urang bakal dikumpulkeun di payunanana kenging syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad. Yakin? Hiji, makna memperingati aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi. Dua, makna memperingati naon Asep? Makna memperingati nu kadua, aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halaladir. Nah, orang make kudu diingetan sabab urang marumasa sok jadi jelema pohoan. Bener tuh? Bener tuh? Rumasa tahun kamari aya muludan di aya. Kiai ngabahas naon? Poho kitu geus tong loba ngahul. Pas nu mikir puguh teu datang sia. Poho, makana tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari pohoan. Lumayan boga dalil goler. Bisa jelema anti muludan nanya di jalan cek kamarana ngabring muludan beuki kana muludan beuki naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat atuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut pan sok aya ke umat Islam segelintir umat Islam yang mengharamkan, betul? Jang naon muludan eueuh ti dituna ngeuna betas eta ngomong cek mah can beuki mah cicing bae. Tolong mampu saling menghargai perbedaan, betul? Supaya Islam tetap kuat istiqomah di silaturahmina, benar? Itu bagaimana muludan cicing baik berkat sama dikirim baik. So tahu kadang-kadang kanjeng ke mana muludan waktu itu nak kanjeng ngeuna eta ngomong hari itu sampeurkeun ngomong naon sia bieu nya muludan waktu itu nak kanjeng Aisyah irah hati ditu ngabulang eta jelema di ditu maksudna naon kanjeng Aisyah maksudna naon tadi nya muludan waktu itu nak kanjeng ayeuna nanya sia irah hati ditu mawa naon sia hati ditu pangijeng sasa di ditu irah sareka ditu deui mikir lieur eta jelema di kitu tuh kok Kang Haji jadi kitu gongana sia kitu atuh lamun embung di kitu-kitu nya ulah kitu tah kitu makana urang dia ulah nah non tegan eueuh ti dituna atuh sia irah ka ditu sia ka ditu ge henteu makana kayak urang bahas di mana aya peringatan muludan, di mana aya mimitina perayaan muludan. Janguatan iman akidah urang. Amin. Mana nu kadua aya nu diingetan saha urang? Nah urang make kudu diingetan sabab urang marubasa sok jadi jelema po. Nu katilu, mana memperingati naon Asep? Aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun ieu acara. Tandana para panitia masih keneh boga ingetan. Inget
karena jasa-jasa besar Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf, kalau nggak ada perjuangan Rasulullah mungkin Islam nggak nyampe. Betul? Ini berkat perjuangan beliau, puluhan kali perang, selalu memimpin paling depan. Yang kita peringati kelahirannya malam ini adalah seorang jenderal panglima perang sejati. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Lamun eueuh jasana, maaf, wal mungkin Islam nyampe ke lemur urang. Wajar satahun sakali diagungkeun diperingati maulidna, sabab yang diperingati hiji-hijina jalma anu kacina gede jasana jang umat Islam. Leres bahkan lenjang Islam wae rahmatan lil alamin. Mulai dunia jeung eusina, mulai langit jeung eusina, mulai surga neraka, mulai aras, mulai lauhul mahfuz, mulai qalam. Lamun Allah teu nyiptakeun nur Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Takbir. Inilah yang kita peringati, satu-satunya manusia yang paling besar jasanya untuk kita umat Islam. Wajar orang berkorban, sok sanajan can seimbang pengorbanan orang, betul? Rasul nyawa ditaruhkan, jiwa raganya ditaruhkan, bukan harta saja. Demi apa? Demi umatnya di akhir zaman, supaya selamat dunia akhirat. Nyekel agama nu dipikir itu ku Allah, nyaeta agama Islam. Wajah diperingati. Jadi makna memperingati katilu aya nu boga ingetan saha para panitia anu ngayakeun ieu acara tandana masih keneh boga ingetan. Inget karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yuk urang awali, Sep. Di mana mimitin aya peringatan jeung perayaan. Dua kalimat yang berbeda, serupa tapi tak sama. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ari ieu naon kategorina? Ieu mah kategorina perayaan. Ngan dina jero perayaan aya peringatan. Peringatan dibungkus ku perayaan. Naon perayaan teh? Dirayakan, dibesarkan, disiarkan. Nu teu aya diayakeun. Ieu perayaan. Tadi nage tenda di dieu panggung, diayakeun panggung, da bubar ge dibongkaran di dieu teh jalan. Bener? Nu teu aya diayakeun. Ngan jero na ieu perayaan aya peringat. Naon peringatan teh? Aya nu diinget saha Kangjeng. Simpel baik. Ayo marek peringatan unggul mau make perayaan, jadi silahkan. Kiai beres imaman sholat isya ngajak ka jamaah ka makmum, hei jamaah ulah kabaraliknya baturan kula 10 menit di masjid. Aya non kiai kula rek macakeun tarikh kelahiran Nabi, niat memperingati Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu ribet mau panggung tenda ka jero masjid keheureun-heureun. Jadi peringat ngan ieu mah aya leuwihna dirayakan. Tapi kan eusina mah tetep hiji, naon ngaji keneh. Beda ngaji di bulan Maulid disebut muludan, eusina mah ngaji di bulan Rajab disebut Rajab. Eusina mah tetep eusina mah tetep ngagungkeun Kangjeng. Pengajian tablik akbar di bulan Muharram disebut Muharraman. Jerona mah eusina mah tetep ngagungkeun Nabi, hijrahna Kangjeng Nabi Muhammad. Kan beda-beda tempat, beda ngaran. Eusina mah tetep ngaji. Doang bulu. Di mana we nempel tetep bulu. Ngan beda tempat, beda ngaran. Eusina mah tetep ngaji. Bulu bas. Doang bulu. Nempel nasirah rambut ngarana jenis nama tetep bul. Nempel na luhur mata ngaran alis, beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Nempel na biwir kumis ngarana beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu. Alamun robah na biwir jadi kawat atau ribet sama jika aing baren kabeh itu dia. Nempel na gado jenggot beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap. Nempel na kelek bulu. Cai teh herang deui geus tilu.
ngarep-ngarep aing sejen warnana coklat. Kerak menang opat aing cai. 2 jam pinuh meja ku cai. Nu warna sejen eueuhnya. Susu ulah. Aing teh cara mah tara minum susu aing. Delok nyusu aya kieu. Aing mah janari. Geuh cicing sia. Tadi na kelek bulu dina dada na beuteng dina pingping dina bitis tetap bulu beda tempat anu kaliwat PR na nyiksa aing kudu nyiaran di dieu aya PR balik muludan tanya salaki nu hadir kah tadi si Asep Barok anu kaliwatnya aing ge penasaran kurang siaran yuk ayo. Selamat mencoba. Esina mah ngaji kene. Esina mah ngaji kene. Kan beda tempat, beda ngaran. Esina tetap ngaji. Jadi peringatan kumaha hukumna? Ai peringatan mah geus aya ti dituna. Ceuk sabit bahkan ku hebatna Maulidur Rasul, maulidna Kangjeng Nabi. Hebat Nabi can dilahirkeun ka dunya geus loba anu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu luar biasa na Rasulullah. Maulidna encan tapi geus loba anu nyaritakeun maulid Nabi Muhammad. Jadi mun dina film mah teu disoting tapi film geus aya. Pandelobana mah kieu disoting heula karak aya film. Ieu mah film aya can disoting. Berarti luar biasa. Nabina can lahir tapi geus dicaritakeun tiba heula. Panti zaman Nabi Adam geus aya nu nyaritakeun bakal lahir Nabi mulia terakhir akhir zaman. Nabi Nuh nyaritakeun ketika Nabi Nuh diutus ku Allah pikeun ngancurkeun raja zalim ngaranna Daromsil bin Pumel. Si Daromsil tentarana 200 Nabi Nuh ngan ukur salapan tentarana. Rek maju sieun da tentarana loba, malaikat datang mere semangat ka Nabi Nuh. Tong sieun Nabi Nuh berangkat hancurkeun si Daromsil. Kumaha ngancurkeunna malaikat ieu kulangan salapan urang aya Daromsil 200. Kumaha cek malaikat buka dampal leungeun katuhu anjeun. Dibuka dampal leungeun katuhu Nabi Nuh. Aya doa ngajeplak dina dampal padangan Nabi Nuh. Ilahi as'aluka antan surani binuri Muhammad. Kaget Nabi Nuh penasaran nanya, ya malaikat Rabbi, ya dina leungeun kaula aya nur Muhammad, cahaya Muhammad. Ya Muhammad ngaran malaikat muqarrabin apa ngaran malaikat rohaniyun? Cek malaikatna Allah lain ngaran malaikat eta Nuh. Muhammad teh ngaran jalmi pilihan Allah nu bakal jadi nabi terakhir nu mimpin umat akhir zaman. Ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat Nabi Nuh minta ka Allah, ya Rabbi panjangkeun umur kaula, kaulah yang jadi umatnya. Subhanallah. Cita-cita seorang nabi, seorang rasul seperti Nabi Nuh mengidam-idamkan pengen jadi umat Nabi Muhammad. Kumulia-muliana junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad. Nu tadina sieun Nabi Nuh salapan urang ngadadak berani berangkat Nabi Nuh ajur si Daromsil katulimanana pamaksiatan. Jadi wajar namanya pemimpin jahat, pemimpin zalim. Si orang tiba heula geus aya. Demo teh geus aya. Nabi Nuh ge demo. Salapan urang. Jagoan tapi itu demo jang naon ngarobah negor karena kaduliman eta pemimpin. Pada ngomong nama memeh naik silakan. Bahkan bagus warna demokrasi Indonesia dengan demo itu adalah warna demokrasi. Begitu di demo, kalau ngangon entong, kumaha itu. Itu kan lu datang ke anak-anak nakene, anak yang silaturahmi, ka bapakna, ka indungna, aya naon jan, punten Pak, geus kurang jajan abdi bakal abdi.
Tuh tempo anak-anak bapak kalaparan. Indah lamun gitunya. Ya malah, dan geus lah kumaha we. Aing geus sarua lapan. Ya Allah, sing berkah we Indonesia amin. Sing berkah deui amin. Sing sejahtera deui amin. Da Indonesia teh beunghar. Geus ulah aya nu kalaparan di Indonesia teh sabab ieu Indonesia teh pan beunghar atuh. Di negara batur teu boga di Indonesia aya. Sok, aneka tambang geus loba di Indonesia. Minyak gas bumi, berlian aya, emas aya, timah aya. Hebat Indonesia. Gunung Pongkor Bogor sekali menang emas 60 kilo. Di kilo luncat tina kiloan. Mas Marno. Aduh ke dagang bakso digotong langsung. Can lanceng nama Mas Bejo. Saton eta mah gede deui. Hae deui dulur aing dia Mas Amar. Ti Laskar genut di sarua. Ting sabaraha kilo eta. Kurang kilo aya negara di dia. Kamana jelema leungit teh. Oh aya di tukang. Subhanallah, berkah Indonesia teh. Tapi kini berkah beunghar kalau kami mungkin loba nu sara. Ya Allah, sing berkah deui ya Allah, ya Indonesia amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nepi nu berangkat hancur si Daromsil kadolimanana. Naon kadoliman si Daromsil? Hiji ayana pertama ayana joget-joget teh si Daromsil. Mulai aya disco tanu nyiptakeun teh si Daromsil. Tarian disco. Aing gak menang neuleun na TV aing kieu teh. Tilu poe aing latihan kikian. Tapi kan nyungsep aing lieur. Ajep. Eta Daromsil eta teh. Baheula dibabat ku Nabi Nuh. Tah Daromsil keneh. Kapake ieu mik wae. Dibabat ku Nabi Nuh nyeplos ke Indonesia disco. Goblok. Eta kiai nyaho, lalu aing ada TV. Kiai buka TV. Atuh kenal TV aing. Terus aku dibeli itu di deuleuk wae. Mana dia? Masya Allah. Pertama kali ayam minuman keras di Daromsil bin Pumel. Jadi Daromsil raja di zaman Nabi Nuh anu terkenal beungharku kebon anggur. Setiap panen anggur, Daromsil mampu memeras buah anggur yang matang menjadi cairan arak yang memabukkan. Pemabukan merajalela. Dibabat ku Nabi Nuh, hancur pemabukan. Nyeplos ke Indonesia. Incuna loba di Indonesia. Si Vodka, si Manson, si Whisky, si Arput, si Alexander ayat. Terus si anggur kolenyom. Si bir bintang eta inju-inju Daromsil eta teh. Terus asik komik, si komik dicampur dioplos jeung teh kebo aya. Karoblog teh jelema ih anu. Atuh jeung jubur kebona we letak geus. Raredan. Babat ku Nabi Nuh nyeplos ka dieu. Naon deui kadoliman si Daromsil cikal bakal ayana perjudian. Beakarta anak pamajikan dijadikan taruhan perjudian. Anak pamajikan dijadikan taruhan perjudian. Dibabat ku Nabi Nuh nyeplos deui ka Indonesia. Incuan si togel. Eta incu Daromsil eta. Jadi binatang terpanjang di dunia namanya togel. Ulukna di Singapura, buntutna di Gembong. Baheula kerusum togel araredan jelema. Anu ngorokan tembok makam dikerok. Besok bijil angka gitu. Zaman togel baheula makam ngadadak arasup angin. Anu ngerok tatangkalan dikerok. Jelema edan liwat ditanya. Balalagur ka jelema edan baheula. Jelema edan ge ditanya ku bager-bager eta jelema. Nanya angka. Teu meunang keneh wae. Datangna mah ka kiai. Waalaikumsalam Kiai, waalaikumsalam. Gimana Ceng? Ada asawe Kiai di lembur tetangga. Non Ceng, dewe ka Kiai da usaha mamenan wajib panitia ikhtiar kan pula teu hasil wae suganda Aisyah kali-kalimat teu haram. Aisyah ngomong nanti. Maksudna naon? Nya atuh Kiai tulungan dah, biasa Kiai mapan doana sok diijabah.
sekali-kali we tulungan kula kira-kira na penting ayeuna nu kaluar sabaraha. Yai nafsu ditanya togel langsung nyokot sendal Yai dibabet eta jelema bletak kana sungutna butihan buare teu ngambek tukang togel pala sendal Yai dicokot di deuleur handapna nomor 42 maksudna nomor cokor Yai nomor 42 geus neuleuh nomor cek tukang togel Yai nuhun informasina Yai ngahuleng bae ujug-ujug nuhun bae naon ya jelema Yai teu ngeuh eta kana nomor pentingnya di pasangan tembus isuk-isuk narik 400.000 tukang togel mikir aing menang gara-gara sendal Yai berarti aing kudu ka Kiai deui nganuhunkeun nya kalau sungut baru yeuh ka imah Kiai Assalamualaikum cok Kiai sia di nu kamari ieu ngadu babet teh Kiai Kiai ulah ayeuna nu kamari nyarekeun ieu atuh sarek naon ka dieu nganuhunkeun Kiai nganuhunkeun naon kamari kula dibabet ku sendal Kiai di deuleu kula sendal Kiai nomor 42 atuh eta ukuran sendal kula 42 aku kula coba-coba penting di pasangan bijil tembus kula bieu narik 400.000 kula rek nganuhunkeun ayeuna ieu buat Kiai tah 300.000 cek Kiai atuh nuhun ai meunang mah si goblok Kiai geus menang duit mah nganuhunkeun eta aya Kiai nu kitu di dia samitna haya siana kita ngomong nah was eueuhnya eueuh nu ngaku inilah luar biasa Rasulullah SAW can dilahirkan ke dunia can ditohirkan tapi namanya sudah disebut-sebut oleh Nabiullah Nuh alaihis Nabi Sulaiman pernah nyebut-nyebut umat Nabi akhir zaman jadi hebat tak orang jadi umat Rasulullah Rasul terkenal ti heula memeh digelar ka dunia geus terkenal umat nage kababawa milu terkenal padahal orang masih kena di alam arwah tapi geus loba nyebut-nyebut umat Nabi akhir zaman umat Nabi akhir Nabi Sulaiman diberi mukjizat ku Allah ngarti karena bahasa manuk ngobrol Nabi Sulaiman jeung manuk eta cek umat hebat anjeun Nabi Sulaiman ngarti kana bahasa manuk bisa ngobrol jeung manuk kumaha cek Nabi Sulaiman ilmu kaula can aya nanaonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman kabuktian kan ayeuna umat Nabi akhir zaman ayeuna lain ngobrol jeung manuk bisa ngalatih ngadidik manuk bisa ngalaromong benar sok beo sia latih Nuri Assalamualaikum Assalamualaikum beo sanu ngalatih si Rudi umat Nabi akhirnya Nuri Garuda Pancasila bisa nyanyi sanu ngalatih si Jai umat Nabi akhir zaman manuk pula di imah gua kan unggal poe teman manuk haji etamu ngaguak di jero mau berkat mawa ngerti eta manuk kana berkat tak wae na panitia sadiakeun aing sok diprotes ku manuk aing woi bisa bae bos mancing aing keluar buru-buru gerak-gerak ke depan tadi dibuka barang dibuka di deuleu eueuh sasaha manuk haji etamu ieu sora manuk di mana deuleu ka pimpireun imah tatangga keur nagog nyamuni kieu tah haji etamu goblok aing katipu sugan teh manuk tatangga ngomong nipu aing teu ngarti da manuk aing mah piit jadi loba nu katipu lah babarengan dengan hebat ya umat Nabi akhir zaman geus dipuji-puji ku para nabi anu sanes sampai aja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa diberi kelebihan mukjizat ku Allah naon bisa ngobrol jeung nu maot dihudangkeun nu maot hirup deui tanu maot ngobrol jeung Nabi Isa cek Nabi Isa kum biidznillah hudang anjeun kalawan izin Allah tasi mayit hudang hirup deui ngobrol jeung Nabi Isa cek umatna hebat ya Nabi Allah. Kehebatan ilmu kaluhuran ilmu anjen bisa ngahirupkeun nu maot bisa ngobrol jeung anjeun kumaha cek Nabi Isa kecil ilmu kaula ieu can aya nanaonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir aya kitu umat Nabi akhir zaman diberi kelebihan ku Allah kitu aya saha karomahna Tuan Syekh Abdul Qadir
Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Ini nih Jon. Syekh Abdul Qadir pan ngahirupan kotok. Kotok mesti tinggal tulang. Kotok tinggal tulang. Dirau tulang dina pandangan Syekh Abdul Qadir. Hebat kalimat yang dibaca ke Syekh Abdul Qadir. Lain kum biidnillah, tapi kum biidni. Udang anjeun, hirup anjeun kalawan izin kaula. Lebih canggih deh ya. Dibabetkeun eta tulang kotok. Bleber, hirup deh. Mun aing boga ilmu nu kitu, proyek hayam bangkrut kabeh. Cukup hiji bae. Tatang karek nyep bae penjit ku sia. Ngan tulangna tuluy pijeun. Kain keun tulangna. Kumpulkeun kumbi ini. Awet hayam. Tak moal nerap ilmu nu kitu ka aing. Aing naik sombong sih. Yang jelema sombong enggak moal nerap-nerap. Inilah karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kelebihan-kelebihan umat Nabi akhir zaman. Jadi aya peringatan di mana asep atuh mimitina peringatan mah geus aya di zaman Nabi. Nabi tiap kumpul poe Senin jeung para sahabat. Sababaraha kali nalingakeun bae ningalikeun para sahabat lamun kumpul poe Senin, Nabi tilok dahar, tilok nginum. Ai para sahabat nginum, korma di dahar, roti di dahar. Nabi mah henteu. Sahabat makin penasaran tiap poe Senin Nabi henteu dahar teu nginum. Salah seorang sahabat naros, Gusti, tiap gariung jeung kami, tiap poe Senin kami teu ningali Gusti nginum, Gusti ngadahar itu ngadahar ieu, Gusti mah cicing bae teu dahar teu nginum. Aya naon Gusti dina poe Senin? Rasul ngajawab, "Dzalikal yaum wulidtu." He sahabat, dina poe Senin eta hari kelahiran kaula. Rasul memperingati kelahiran anak saminggu sekali tiap poe Senin dengan puasa sunnah. Itu memperingati sama. Teu dirayakeun doang teu peringatan mah geus aya. Bahkan tiap hari Senin Rasulullah selalu ditanya sahabatnya, "Tolong ya Rasulullah, ceritakan tentang kejadian kelahiranmu." Maka Rasul pun menjelaskan tentang kelahirannya. Itu adalah menceritakan kelahiran dirinya sendiri, termasuk memperingati Maulid Nabi Muhammad. Ngan teu dirayakeun doang kieu make tenda, make panggung sound system. Henteu. Logika sejarah bae. Atuh Nabi rek nyewa son ka mana harita? Rek nyewa tenda ka mana harita? Jadi salah jelema nyebutkeun peringatan muludan eueuh ti dituna. Sempit ta jelema teu maca sejarah. Ai peringatanna mah geus aya. Ai perayaan doang kieu na iraha. Nah, ieu mungkin disebut anyar, bid'ah. Di zaman Nabi can aya make tenda, make panggung, ngarayakeun Maulid encan. Selama hidup Rasulullah sampai wafat tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Wafat Rasulullah, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah, satu riwayat mengatakan 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat pada tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu, make tenda panggung sound system can aya. Wafat Abu Bakar Siddiqnya naik khalifah kedua, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. 10 tahun jadi khalifah. Wafat dina tahun 32 Hijriah. Umar bin Khattab 23 Hijriah. Wafat dina tahun ke-23 Hijriah. Selama hidupnya pernah Umar bin Khattab bercita-cita hayang ngayakeun macakeun sejarah kehidupan Nabi. Pikeun naon? Pikeun ngahijikeun umat Islam anu geus mulai berpecah belah Islam di mana-mana. Cek Umar bin Khattab eueuh di carana kudu dihijikeun ya Islam nu berpecah belah, terus dibacakeun sejarah kehidupan Nabi, ngayakeun muludan. Ngan teu jadi. Pada tahun 23 Hijriah, ketika Umar bin Khattab sholat di masjid di Madinah, datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab, dibunuh ke sholat. Naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu menjadi khalifah. 12 tahun jadi khalifah, paling lama. Can aya perayaan doang kieu muludan. Islam semakin bertentangan di mana-mana, pemberontakan terjadi di mana-mana, maka terjadilah pemberontakan besar-besaran. Utsman bin Affan dihujat, di demo besar-besaran pada tahun ke-35 Hijriah. Yang mana yang berprotes adalah dipimpin, dikendalikan ke salah seorang tokoh Yahudi Yaman bernama Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah datang
ngabantai Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu terakhir disembelih Utsman bin Affan. Dimakamkeunana di Baqi, Madinah. Baqi adalah pemakaman yang ada di depan Masjid Nabawi sebelah kiri. Hampir 10.000 makam didinya. Keluarga besar Rasulullah didinya, termasuk Siti Aisyah makamnya di sana. Putra-putri Rasulullah, Siti Zainab, Ummi Kulsum, Said Ibrahim, putranya Rasulullah ada di sana. Terus Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra juga di Baqi. Dan Utsman bin Affan pun di Baqi makamnya. Mudah-mudahan hadirin yang hadir di sini yang belum nasib bisa nasib ziarah ke Madinah. Amin. Amin. Bisa nasib merasakan nikmatnya membaca salawat di depan makam Rasulullah SAW. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabban, man zarani ba'da wafati fakannama zarani fi hayati. Barang siapa yang berziarah kepadaku setelah aku wafat, maka itu sama dengan berziarah kepadaku ketika aku hidup. Terenangis bu, Pak, Neng. Ketika kita masuk Masjid Nabawi dari Babus Salam menuju Raudhah makam Rasulullah, baru ngucapin kalimat Assalamu alayka ya Rasulullah, banjir air mata. Saking malunya kita ada di depan, di hadapan manusia yang paling mulia, paling suci, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayang ka ditu ibu, hayang geus daftaran can rek sanu mawa mimpi deui bahasa ek leumpang meureunannya nepi ka merah balik deui sia ka dieu pan teu boga duit. Nah lamun rumah sacan boga ongkosna ka Madinah lain jelema beunghar, loba jelema beunghar teu nasib bener. Sawah lega, mobil loba, tabungan ratusan juta, diajak ke Mekah ke baik paeh ngejemput manten. Tapi teu seutik kejadian jelema lieu eueuh hargap teu aya, sangsara dipandang ku manusia, lamun geus datang nasib ti Allah selalu bisa ngahalangan ketentuan Allah. Loba nu geus terjadi. Leres. Di mana bae jalan rezekina mah? Aya nu ngongkosan jadi. Kan pedah balik ti Mekahna diledek ku tatanggana. Tuh Haji Kosasi. Nah, ongkosna dikasih. Goblok da jelema ieu eta. Using baik ke jelema. Mun itu Haji Mansur naon halamanna digusur, lebaran jalan teu dinyak duit. Atuh kan mah halaman manehna ieu lain halaman sia. Mun itu Haji Wahyu sawahna payung. Mun itu Haji Tower, maksudna naon sia? Ongkosna kaji manehna mah ngajual kebon di sisi jalan, dibeli Telkom, dijieun tower, duitna dipake ka Mekah, berarti Haji Tower. Astagfirullahaladzim. Yang dah habis pikir ya jelema nu usil kitu. Kumaha lamun aya jelema nasib ka Mekah, umroh, haji, ngumpulkeun ongkos tina ladang ngajualan pupuk kandang. Pira aku balik di Mekah jadi haji tai. Lain ngeueur mikir sia. Mantak lamun batur menang bunga urang kieu kudu milu bu. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Beres Sayyidina Utsman wafat, naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah 5 tahun jadi khalifah. Can aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Sayyidina Ali wafat dibunuh ku kaum Khawarij. Sayyidina Ali wafat, naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. Akhirnya Sayyidina Hasan pun jadi korban diracun ku lawan-lawan politiknya. Can aya perayaan muludan doang kieu. Jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allah mayarham 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan muludan besar-besaran. Iraha aya mulai perayaan muludan sabada perang salib kahiji dina tahun 488 Hijriah. Nah maka terjadi perang salib, jeung naon maka disebut perang salib? Mulai aya perang salib gara-gara aya fatwa petinggi Katolik dunia ngaluarkeun fatwa bernama Paus Urbanus kedua. Paus Urbanus ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminanana masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngepung umat Islam, ngabantai umat Islam, sehingga menurut sejarah riwayat bahwa yang dibantai di Palestina perang salib pertama umat Islam sebanyak 70.000 umat Islam dibantai di Palestina. Disebut perang salib sebab tentara Inggris datang ke Palestina marake jubah, marake kongkorong salib.
anu salamet kalalabur, anu ka Yaman kaburna nyalametkeun diri, anu ka Mesir, anu ka Persia baheula aya nama Iran, anu lompat ka Irak kabur, anu lompat ka Damsyik baheula Damsyik ayeuna Syria nyalametkeun diri sieun dibantai. 1 tahun 2 tahun dikuasai Palestina ku tentara Inggris, naik ka 3 tahun muncullah salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahirna di Kupah. Ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Ngaranna eta ulama ahli sufi Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Jenius Imam Sirri ningali Islam lemah, kumaha carana pikeun ngabangkitkeun Islam, pikeun ngarebut Baitul Muqaddas. Cek Imam Sirri, aing rek ngaluarkeun fatwa. Lamun Nasrani bangkit ku Paus Urbanus gara-gara fatwana, piraku aing teu bisa ngabangkitkeun. Kumaha cek Imam Sirri, man qasada maudhi'an yukra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad uhdiya raudhatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Sing sajal manu ngamaksud rek macakeun maulid Nabi, rek ngayakeun peringatan maulid Nabi, maka eta jelema bakal menang taman-taman surgana Allah. Amin. Muridna naros, ya Syekh, naon argumentasina? Jelema muludan menang taman surga. Dijawab ku Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam ngayakeun muludan, rela ngorbankeun harta, rela ngorbankeun tenaga jeung pikiran, angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kadenge ku Raja Irbil, eta raja teh pangbeungharna. Saha eta raja ngaranna? Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Dipanggil Imam Sirri, Syekh, bener ieu fatwa anjeun? Bener. Jang naon? Urang ngayakeun muludan. Jang naon muludan? Ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas. Urang bacakeun sejarah perjuangan Nabi. Cek eta raja, lamun gitu carana cocok. Cek Imam Sirri, cocok sih cocok. Ieu nanti mana? Naon? Dana. Imam Sirri bingung ku masalah dana. Hese dengan dana harita, sabab dana can kawin jeung biaya. Jadi biaya teh pamajikanana Mang Dana. Mang Dana salakina biaya. Tah cek Imam Sirri, biaya. Duit. Jangan naon duit. Yo raja, nu halaladir teh pasti ribuan, kirang bara dibere dahar atuh nginum-nginum wae mah kudu disadiakeun. Tadi dia orang teh sadar hirup urang mah butuh duit. Doa. Duit. Tinggal sirah ibu-ibu mah duit. Butuh duit. Doa butuh duit butuh benar. Nah, tuku lagi daripada cicing di imah wae. Ngadon mikir-mikir lobahu. Ulang-ulang hutang. Mending indit ka dieu sugan di dia menang amal. Amplop saya duit wae mikirna. Engke kula balik ti dieu mawa doa. Astagfirullahaladzim. Adun ya bid duit. Wa ma bid duit sakit. Adun ya bid duit gesit. Oh, saya ibu lamun salah kita buka duit moal gesit ieu. Sok sia. Salaki loba duit. Wah. Ngadadak manja ngomong ka salaki. Ngadadak cadel letah na mondokan. Ono ida. Cek salakina Aisyah ngegel naon. Ngomong jadi ono ida naon saha sono kacida. Entan ateun entit. Cek salakina Aisyah ngomong naon deui? Naon santan ateun dit? Bujal ateul saeutik. Salaki loba duit ateul bujal ge bebeja hayang digerok. Giliran wes ya salah kita gablek duit nyengsol. Sakalina gegerewekan salah kita hayang kopinya ejen kan kopinya lain dipanggieunkeun termosna dijingjing ubrageun hareupeun salakina jieun ku sia lah manja hirup teh
termos tak gelas tak sendok tak gula. Nah, siksa lagi nah kopinya mana? Kerok beheung sia. Eta tak awewe cekekeun jurig dan gitu. Atrek ngebunuh salaki, lain ngopi ngadaki eta mah ngaran. Daki beracun eta. Aya awewe gitu. Geus aya deui di dia mah. Heuh dia mimitina. Ya Allah, cek Imam Syafi'i butuh biaya, yang naon, yang nyuguhan dahar nu jala anu haladir, pasti ribuan nu hadir. Cek eta Raja Abi Said, Syekh, tong mikirkeun biaya, urusan konsumsi biaya, kaulah nu tanggung jawab. Sagebragan muludan di Ibri-Irbil, ribuan jamaah dararatang, eta Raja Abi Said mencit ontana 500 onta. Mencit kambingna 5.000 kambing, mencit hayamna kotokna 10.000 hayam. Tetanggung batur mah muludan bebeakan bener-bener. Urang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh. Boga kotok hiji digebahkeun. Kun kapangi ku panitia. Na panitia na careun meureunna. Oh ka jelema. Leuleum panitia mau proposal ge men tandana. Beli curiga. Minta anak tutup pantot tutup dan pantot tutup pantot konon cema itu pada dia mulu dan tigembong budak nggak jadi satpam di hareup kieu panitia datang assalamualaikum ceng maya budak leutik jujur tuh bisa bohong galak serius eta budak cak mage can balik cek emak tidak ceng dia berarti maya ayah di jalan double dosa nangis makanya hoan nggak bohong pelit deh ya Allah sekali nak kapangi ku panitia meli popolotot mana oke tulis aing nyumbang ta sedih ceriang aing urang dieu ta umumkeun jumaah 5.000 astagfirullah 5.000 hanya umumkeun jumaah cekek logor ku aing tidak rek maju na Islam lo baru parlit tau. Ya Allah beres di Irbil Abi Said ngayakeun perayaan Maulid bangkit kembali jihad umat Islam nyambung ke Mesir. Panglima perang Islam di Mesir Salahuddin Al-Ayyubi keturunan darah Kurdi sekaligus menjadi panitia perayaan Maulid Nabi dengan cara membacakan burdah selama 7 hari 7 malam. Jadi macatur sholawat di Mesir begitu. Mereka tampillah muncullah salah seorang ulama tarikh, ulama ahli burdah, Syekh Ja'far Al-Barjanji, Imam Bushiri ahli burdah. Manta karangan ge nepi ka Indonesia eta Syekh Ja'far Al-Barjanji mah. Sofi babaca baheula mah kolotnya asyraqal eta anu abtadiul imla bismillatil aliyah aya kitu sok aya nya. Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahun amjada sawna li ismihi tarakus sifah falam yusibhum aruh min adami wa ila abihi wa ummihi. Ana berjanji aya Saratun saranurun nubuwati fi ansariri qurarimul bahiyah. Jawab mumun Aci, Tati, Ita, Susi, Ida jawab Sallu alaih Saratun saranurun nubuwati fi ansariri qurarimul bahiyah. Sallu alaihi wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah. Sallu alaihi addirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadiyyin min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim. Nah baheula rame di lemur-lemur baheula kula keur leutik inget masjid can anu dicor tembok can aya masjid musola doang bale rombeng tina awi tina bilik dicangan ku lentera can aya listrik speaker mah aya toa na tanggal jambu geus gepeng digantung setrumna make aki da eueuh listrik baheula dicas aki mikna ge nu kieu lain
speaker salon nu buleut gini dibungkus ku kain, beungkeut ku karet, mereka baseuh, berbagai macam pejigong terkumpul. Rame malam Jumaah baheula barudak lalaki jeung bapak. Ya Nabi salam alaika. Malam Jumaah teh haneuteun mau salah reot butut oge. Ada masjid pakeren-keren, pemewah-mewah, pemahal-mahal. Malam Jumaah meni susah dengan peserta marhaba. Benar? Benar. So kayo imah reot balema doang bale rombeng teu awi panggung imah baheula. Tapi nuansa ibadah begitu indah. Malam Jumaah maghrib nepi ka isya. Imah belah ditu kadenge Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil qadratun faraju bil qurab. Datangga belah ditu subhanallah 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 subhanallah. Imah belah ditu indallah indallah maghrib nepi ka isya tawasulan di imah masing-masing haneuteun ibu-ibu. Imah belah dieu bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim. Imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim tabarakan ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayeuna malam Jumaah kitu teu nu kadenge kamarana eta salat misalnya ku TV misalnya ku si cinta jeung si samudra kitu langganan mah ngagoak langsung aing ngetes bieu teh padahal. Ya Allah, imah belah ditu blang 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 atuh plak tung ting tung ting. Malaikat rahmat teh hadir kala labur deui sieun ku goong. Imah belah ditu. Imah belah ditu. Aidal. Tengah peuting kasurupan kabeh. Ayo geus eueuh nu areling. Masjid mewah miliaran hargana malam Jumat tiluan nu asrokol. Aki-aki geus bongkok. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika. Nu aktif mah hiji, nu dua molor, nu hiji deui batuk. Ya Nabi salam. Eta trio kuek-kuek. Ingat daripada sepi di masjid nu marhaba. Aki-aki nulungan. Eta nu dua mah molor milep bari nangtung hiji batuk. Nu aktif mah hiji we bari geus beak metik huntuna. Tanpa gigi ya Nabi salam alaikum ya Rasul salam. Marhaban ya marhaban. Ieu nu ngarorana kamarana teu area danwa. Lain ulah ku aki-aki lain resikona huntu beak teh eta. Makhraj ruksak lagu kiroat leungit tak mun adan ulah maksakeun ti ku aki-aki teu nyetrum kana hate. Halo masih jadi huntu eta ada komo subuh nu molor mungkin membes we huluna kana bantah. As-salatu khairun minan nannah. Batur minan naon minan naon pabeli jeung bengek asma wah. Sekali-kali pemuda tampil dilatih kiroatna kan ngeunah menang latih kiroat masya Allah subuh Allahu akbar Allahu akbar Cikupa ngeunahkeun eta santri eta nu adan ade nu kieu Allahu akbar Allahu akbar cang kudu lain kan ngaliwat ngeunah ade nu kieu Allahu akbar Allahu akbar talaga kenalan ade nu kieu Allahu akbar akbar gembong pemajikan nama lotot dan besok adan subuh itu salakina meureun
Kalian ulah ku aki-aki karunya terus beakun tuh tanaga leles ngahudangkeun janari ngahudangkeun subuh ini asa ngadengekeun festival aki-aki lemur belah itu geus kadenge ngahudangkeun astagfirullah leles teh malahan lemur belah itu eling umat wah nu are frustasi aki-aki deueuh nu datang tungtuna manehna ge sare di Paimbaran udang-udang jam 11 beurang atuh manehna ge teu salat subuh makanya santri siap tampil teman di lemur aya pasantren aya santri insyaallah berkah ibadah amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal beres di Mesir ngayakeun buludan nyampe ka Damsyik Syria ngayakeun perayaan Maulid adu tujuan anak sarwa ngebangkitkan Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina. Saha panitiana Syekh Nuruddin Zanki. Begitu kompak Islam geus hararudang bararangkit deui diajakan perang, yuk siap perang, siap kabeh semangat. Maka ulama-ulama singa-singa padang pasir musyawarah siapa yang pantas menjadi panglima perang. Maka terpilihlah Salahuddin Al-Ayyubi, salah seorang ulama besar panglima perang Islam keturunan darah Kurdi, terpilih menjadi panglima perang. Jadi turunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya 3. Hiji Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Nu kadua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nu katilu keturunan darah Kurdi yang terkenal adalah Salahuddin Al-Ayyubi yang terpilih menjadi panglima perang Islam dalam perang salib kedua. Salahuddin mampu merebut kembali Baitul Muqaddas dari tangan Inggris. Alhamdulillah. Maka cek Abuya Hamka, ulama besar Indonesia, dalam buku sejarah yang dicatat dikarang oleh Abuya Hamka yang berjudul Muhammad adalah Rasul pilihan terbaik. Abuya Hamka menceritakan pecah perang dunia pertama. Inggris datang ke Mesir ngajajah Mesir. Nu diteangan ku Inggris lain istana kerajaan Mesir, tapi nu diteangan di siaran adalah makam nu aya di Mesir. Rek naon? Neangan makom Salahuddin Al-Ayyubi. Kabeh makam nu di Mesir digali, dibongkar, diajur-ajurkeun. Neangan makam Salahuddin bari gegerewekan tentara Inggris. Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Dendam kata Inggris. Makanya cek Abuya Hamka deui mendaratnya Van der Houtman di Batavia, Van der Vlas di Aceh, Portugis di Kalimantan, di Jawa, itu adalah misi melanjutkan perang yang tertunda, perang salib yang tertunda. Ya Allah, lain ngajajah-jajah teh nyebarkeun salib di Indonesia. Untung dihadangna ku saha? Ku para aulia Allah, umat Islam, para ulama, para kiai. Makanya para kiai, para santri, para ustad, para habaib, maaf teu bisa dijauhkeun ti Indonesia. Baheula Indonesia can aya ngaranan, can jadi negara kesatuan, can aya Pancasila, can aya merah putih. Nu aya baheula zaman penjajah adalah pesantren, madrasah, itu yang ada. Can aya merah putih anyar. Merah putih ge usulan ti saha? Ti salah seorang dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Idrus Salim Al-Jufri. Yang beliau lahir di mana? Lahir di Kuitang. Ya, beliau lahir di Kuit yang sanes. Anjeunna lahir di Tarim di Yaman. Terus hijrah ke mana? Ke Indonesia. Cicing di Palu, Sulawesi Tengah. Abi saperguruan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Nah hiji waktu ngimpen Habib Idrus Salim. Nyimpinan naon? Disumpingan Rasulullah dina impenanana, lamun Indonesia merdeka, lamun negara eta merdeka, bere bendera kabanggaanana beureum jeung bodas merah putih. Lalu diusulkan disampaikan kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, maka Hasyim Asy'ari menyampaikan pesan itu pada Muktamar NU pada tahun 1937.
ke depan Bung Karno, akhirnya diterima. Merah putih menjadi bendera kebanggaan bangsa Indonesia. Ternyata dzurriyyah Nabi eta nu ngusulkeun. Nu nyieun Garuda, lambang Pancasila Garuda. Pan eta teh meureunang Sayyid Hamid Al-Qadri. Masih kena dzurriyyah Rasulullah. Anu nyieun Paskibra, pasukan kepengibar bendera. Dzurriyyah Nabi Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Tapi kayeuna Paskibra dipake. Pasukan pengibar bendera. Bung Karno bingung, rek proklamasi saha nu ngibarkeun bendera. Cek Habib Husain Al-Mutahhar, kaulah rek nyeun pasukan pengibar bendera. Dibikinlah pasukan pengibar bendera. Siapa? Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Hamad Al-Mutahhar. Panggilannya adalah Ha Mutahhar. Jadi hak mutahar teh disumputkeun eta ngaran aslina supaya Islam ulah ngeuheun padahal eta teh Habib. Hak mutahar Husain Al-Mutahhar. Habib Husain Al-Mutahhar. Yang menciptakan lagu perjuangan 17 Agustus adalah Habib Husain Al-Mutahhar. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Siapa? Hak mutahar. Perlu kalian ketahui yang sekolah, hak mutahar adalah Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Alhamdulillah. Makanya Indonesia teu bisa dijauhkeun jeung Islam, teu bisa dijauhkeun jeung santri, teu bisa dijauhkeun jeung para pejuang-pejuang Islam. Sabab baheula syariat Indonesia dikumbah ku getih-getih orang-orang Islam sehingga bisa merdeka. Alhamdulillah. Atuh Jenderal Sudirman ge pan ustad eta teh ngajar di madrasah. Mendapatkan panggilan menjadi pejuang, jadilah pejuang, jadilah jenderal besar Sudirman. Makanya pengawalna lamun perang gerilya tara manggil bapak, tara manggil jenderal ka Jenderal Sudirman, manggilna kiai, sabab beliau adalah seorang kiai, guru di madrasah. Pengawalna nanya ke Jenderal Sudirman, kiai kenapa sih saya ditugasin bawa kendi wadah cai nu gede, ieu kudu dibawa wae. Kumaha Jenderal Sudirman ngajawab, ya eta kunci kemenangan Indonesia. Kemenangan naon? Hayang menang, hayang merdeka teh, hayang tilu syaratna. Naon syarat nu kahiji? Istiqomah di jalan Allah, ulah ninggalkeun salat. Nu kadua ulah batal tina wudu. Ketika batal cepet wudu deui. Nu katilu niatan lillahi taala. Makanya ketika perang Jenderal Sudirman di perjalanan di hutan batal wudu, eta cai dipenta ka pengawalna, kucurkeun cai kaula rek wudu. Kunaon? Kaula batal wudu. Hebatna Jenderal Sudirman keur perang teu batal wudu, ketika batal wudu deui. Aya urang teu perang berat-berat rot jubur siang. Arek kumaha diijabah sia kahayang teh ku Allah. Keur perang Jenderal Sudirman salat, waktuna lohor musuh geus deukeut rek nyerang. Nugaskeun pengawalna, kaula salat tiluan heula, sebagian ngawal kaula di hareup, di tukang, di buri, di gigir nyarekel senjata. Engke sakali ewang, beres kaula salat, karang anjeun salat, kaula nyarekel senjata. Keur perang, ai sia mah teu perang. Nu adan-adan sia mah ngopi we ngopi. Aya nu kitu. Salaki sia eta teh. Allah ya Rabbana. Ay giliran aya kahayang ka Allah kos nu heueuh. Ya Allah. Cek malaikat moal kajebak. Dusta. Dijabah we sukses, leungit deui eta ngadoa. Ripuh deui, ya Allah. Cek malaikat, ya Allah Gusti, ieu jelema teh bere ripuh we ameh eling terus. Jadi elingna teh keripuh mah tong pardu sunat lagi dilaksanakeun bae. Lamun keripuh giliran we sukses poho boro-boro sunat pardu ge dilewat. Aya nu kitu. Aya deui wae. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi perjuangan Islam berhasil. Setelahnya perayaan Maulid Nabi, Islam mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Tetap we bid'ah haji nya gaya tina bina ngan kategorina hasanah. Saur Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa merayakan Maulid adalah minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fi min ta'dimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi sesuatu yang bid'ah tidak ada dari Nabi, tapi bagus
lamun dipigawe menang ganjaran. Sabab eta jelema nu ngayakeun muludan ningalikeun rasa cinta ka Nabi. Bunga kulahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Imam Syafi'i mengomentari bid'ah, aya bid'ah mahmudah terpuji, kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu Nabi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Nya perayaana anyar tapi eusina ieu muludan tidak bertentangan dengan Quran. Surah Al-A'raf Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون والله أعلم بمرادih. Ieu eusina muludan maka sana jalma nu iman ka Rasulullah wa azzaruhu jeung jalma anu ngagungkeun Rasulullah wa nasaruhu jeung jalma nu nulungan agama Allah wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah jeung jalma nu nuturi kana perintah Allah dilungsurkeun ka Rasulullah ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Nya pandasina muludan teh bukti iman ka Rasul, ngagungkeun Rasul, nulungan agama Rasul, naon ditulungan syiarna agama Allah nyaeta tolabin. Laman rutinan minggonan paling 20 30 tapi kumuludan bisa ribuan nu jamaah hadir bener. Katulungan alhamdulillah. Babak nuka dua, babak nuka tilu. Siapa sih orang yang kita peringati maulidnya? Adalah manusia paling sempurna, Nabi Muhammad. Wauh kendai Asep supaya tambah kekuatan cinta orang ke Nabi. Siapa sih Nabi Muhammad? Nabi Muhammad jalmi sempurna. Mana ciri-cirina? Hiji can digelar ke dunia. Nabi Muhammad nami geus terkenal. Beda jeung urang mah terkenal sanggeus lah. Lahir Nabi mah can dilahirkeun geus terkenal. Tadi Nabi Nuh geus apa? Bahkan sampai Allah nyiptakeun makhlukna, Allah tipayun nyiptakeun nur. Apa itu nur? Cahaya. Ketika cahaya dicipta pertama oleh Allah, Allah berfirman, "Khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad." Cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun, pungaran Muhammad. Baru dari cahaya nur Nabi Muhammad Allah menciptakan aras, lauhil mahfud, kolam, dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika Allah menciptakan kolam, Allah ngadauh ka kolam, uktub, kolam, tulis ku anjeun. Cek kolam nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inilah hebatnya Rasulullah. Can digelar ka dunia ngaran geus terkenal. Mana deui tanda kemuliaan Rasulullah? Nuka dua, tidak ada lagi nama manusia yang paling sering disebut-sebut setiap saat selama sehari semalam 24 jam full. Hanya satu nama, yaitu nama Nabi Muhammad. Melalui adzan umat Islam sampai sapeting 5 waktu adzan lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Begitu datang waktunya salat sok adzan osok. Dina adzan dibawa tengara Nabi, dibawa tengara Nabi. Lamun adzan teu mawa ngaran Nabi teu jadi teu sah. Lamun dina komputer internet mameureunang salah paspor. Lamun pasporna pas bijil nyambung. Sok sanajan enak suarana. Ceuk kiai ceng adzan. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Didudut eta nu adan ku kiai beheungna. Stop. Ayeuna kiai pasportna kurang. Paingan di enter teu bijil-bijilna layar. Pasport naon? Sia syahadat ka Allah hungkul, tapi teu syahadat ka Kangjeng Nabi. Teu dibaca gitu tadi. Nah, error. Kena ku virus ieu. Ieu kudu diinstal ulang nu kieu ngaranna. Ulangi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat ke Allah, syahadat ke Nabi. Begitu klik di enter, bijil tina layar. Selamat datang, Anda berhasil. Ngaran Nabi guru di baba. Ayeuna mah eueuh nu adzan Asep, isya geus lewat, subuh jauh keneh. Diurang eueuh nu adzan. Maaf, mungkin di luar negeri.
urang dinya keur muludan ayeuna jam sakieu di luar negeri anu karak lohor, karak asar, karak magrib, anu geus subuh. So, perbedaan jalan jam beda, bener. Ayeuna tong beda negara, karak beda RT. Lohor adan di masjid ieu karak beres, di RT belah ditu karak Allahu Akbar nyambung. Sakitu karak beda lemur, lamun beda desa, beda kecamatan, beda kabupaten, ribuan masjid araradan dina waktuna salat. Wajar sehari semalam suara adzan mengelilingi putaran bumi. Berarti ngaran Nabi Muhammad disebut-sebut setiap saat. Subhanallah. Geus adzan manggeus meureunnan moal nyebut deui masih iraha salat. Sok tahiyat lamun teu moal ngaran Nabi moal jadi salatna. Geus beres salat manggeus meureunnan masih keneh saha imam beres doa ngawirid mimpin doa makmum nu ngaminan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad sok aya nu sok miluan wirid mah heueuh nu tara miluan wirid mah tilok miluan assalamualaikum gajleng leungit ulang-ulang aya kitu beres doa sallallahu ala sayyidina Muhammad geus beres ngadua manggeus meureunnan masih keneh iraha imam yang hareup ka makmum silaturahmi rek balik di masjid sasalaman dibaca sallallahu ala geus beres manggeus meureunnan moal anu sholawati ka nabi aya saha imam kiai beres salat subuh rek balik ka imahna karak kaluar di pantau masjid sabelah sukuna torojol bimamah datang ka masjid cek bimamah kiai ulah balik ka imah ibi heula aya naon incu lahir laju eueuh nu ngadanan emang bapana ka mana pan gawe sip tilu eta kiai ngahuleung cek kiai aing ngimpi naon peuting isuk-isuk menang proyek ya lumayan ya kuli adan ya ini ka imah bimamah orok di pangku di adanan mamawa ngaran nabi bener cek bimamah nuhun kiai doakeun incu kula sung soleh geus didoakeun dia kurak dibalik ya teh geus subuh balik di masjid ieu pamajikan kula sok nyadiakeun kopi di imah oh kiai nuhun ampura kaganggunya ieu bajang beli rokok bae lah ulah kikituan ibi urang teh panjeun tatangga lain tadi kiai balaka keluar ti imah bimamah datang Mang Ajung cek Mang Ajung kiai aing kamel bieu ka imah cek bu ustad cenah di masjid aing nyusul ka masjid cek jamaah ka imah bimamah makana kula nyusul ka dieu aya naon budak rek disundatan baju kiai nu mimpin shalawatna nyundatan budak mamawa ngaran nabi depan aya baheula mah ciri lamun nyundatan teh isuk-isuk baheula mah bener dawuh dokter sunat baheula mah nu nyundatan teh sangaranna teh naon ngaranna teh disebutna bengkong budak ngejebeng main ngarongkong sok dihareupeun imah aing nyundatan teh isuk-isuk kiai dararatang jamaah dararatang marhaba teh diriung budak teh bener teh berkah ngan nyeri sabab eueuh suntik baal baheula mah nama budak disunatan bisa action dipoto baheula mah boro-boro panggih jeung bengkong hayang nyekek aing baheula budak disunatan men tewak bae lahun bapak baheula mah gitu pernah kejadian babaturan aing kabur rek disunatan da bapana kieu heula mana gogoakan bapana budak kabur bapana luncat di WC nyedak anakna poho kana calana udah mikirna budak cieun kabur jauh budak ngago gulung samping bapana bari budak anak ai calana teu dipake deui rau ka budak dipangku ku bapana di labun bengkong datang ai bengkong nang geus kolot pikun salah ngodok samping ai kiai mah semangat bae cek kiai bah dia mulai shalawatna mulai kiai bisi kabur deui kiai semangat ya nabi salam alaika ai goak bapana nu gogoakan ai kiai mah husnudon bae alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan ngan lila-lilan teu ngarti ya getih geus ucerat-acret ka handap ieu budak nu disunatan teu ceurik malah cecengiran eta budak justru nu adug-adugan bapana nu ngalahun minta tulung eueuh nu ngadenge kanyahoana geus beres pemotonganana ragang ngegebluk gede
Amit-amit tebengkong ih. Tebengkong, teu boga rasaan, teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Mana itu mah jenis komodo meureunang ah. Ya Allah ya Rabbana. Sunatan dibawa ngaran Nabi, dinu maot dibawa ngaran Nabi. Benar teu? Benar. Atuh dinu ngawinkeun dibawa ngaran Nabi maca syahadat heula, benar. Itulah kemuliaan Rasulullah. Yang kedua, namanya selalu disebut-sebut setiap saat oleh orang yang beriman. Yang ketiga, mana kemuliaan Nabi Asep? Kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad SAW ketika dilahirkan beda dengan yang lainnya. Maaf, Rasulullah ditanya para sahabat, akhirnya an nafsika ya Rasulullah, tolong ceritakan tentang dirimu ya Rasulullah, tentang apa kelahiranmu? Maka Rasul jawab, ra'at ummihi waladatbi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam. Saur Rasulullah, umi kaula Aminah ningali ketika kaula dilahirkan malam Senin poek mengkleng di Mekah ngadadak caang tina wajah kaula nyorot cahayana sampai eta cahaya tembus ka negara Syam jeung ka negara Romawi. Bahkan dulu heboh ketika Rasul dilahirkan malam Senin 12 Rabiul Awal, cahaya Rasul nyebar ke mana-mana. Istana Al-Madain Persia 14 tihang istana belah retak tekuat nahan karena cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Karena ada anak kecil usia 10 tahun ketika Rasul lahir Mekah ngadadak poek ka budak lulumpatan teu ngarti panon poe bijil wayah kieu. Can waktuna bijil panon geus bijil. Di mana sumber cahaya? Pasti deuleu eta cahaya bijil ti bumina Siti Aminah. Dibuka pantok eta budak lalaki 10 tahun ternyata aya bayi cenah nuker digugulung ku panon poe. Kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Rasulullah. Sahabat nanya, ya Rasulullah, eta budak lalaki 10 tahun saha anu ningali Gusti keur alit eta digulung cahaya Gusti ku panon poe wajah, saha eta nu ningali teh? Rasul jawab, geus jadi sahabat kaula ayeuna. Saha Gusti? Aya di burian anjeun. Ditingali ka buri, aya hiji sahabat tertungkul bae dirontok ku sadayana. Siapa itu sahabat yang melihat Rasulullah ketika wajahnya penuh dengan cahaya waktu lahir? Beliau adalah Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mata ungkapan Abi Hurairah, Rasul bagaikan matahari yang menyinari bumi, diabadikan ke Syekh Ja'far Al-Barjanji, wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun garra. Mekah gelap pecah menjadi terang benderang ketika Rasul lahirkan bagaikan matahari yang menyinari. Subha manggih deui anu lahir doang gitu. Manggihan deui moal manggih deui hiji-hijina eta. Di kula mah di Karawang dibalik. Tetangga kula ceu ijah ngalahir ke tengah peuting keur canglis teh pas paruh. Dibalik eta mah minan nur ila dulumat eta. Tina caang jadi poek. Ulu orok geus nong totrek bijil. Bidan geus kolot teh. Bidan senior hiji-hijina eta. Salaki di ijah digireun bidan ngabantu. Begitu poek listrik atuh bidan dumpur rampan yang hulu orok. Ngarampak ka gigir teuing. Gok salah nyekek. Bidan reuah salaki ceu ijah ngagoak. Ya poek listrik ngadadak hulu orok ngaletikan. Atuh salaki ceu ijah gogoakan. Ih bidan geli. Ya malen hulu orok lain. Naon atuh ieu ceng ieu mah hulu kobra. He nopi lina lilis neneng. Susi ida ita dengekeun tati dengekeun. Samsiah dengekeun. Rodiah dengekeun. Ya, lain yang ngir mikir. Tak ibu boga anak perawan ulah cenah ulin peuting teuing, bejakeun anu mah loba orai liar. Sekali macok baruhna gede lila. Parawan kudu eling ieu zaman Gusti guling. Bukti ayeuna loba maling sela-sela. Semping khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli. Model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan. Dibawa ke panginepan saeuting ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok kuntuan. Aduh. Nauzubillah min. Lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tetangga kabagean warirang bau warirang teh.
Maka lamun dihiji imah di jelembur anu zina diantep wae henteu ditegor teu diusir maaf 40 suhunan kakaler kaidul kulon wetan kabeh kabagian dosana. Satu makan nangka semua kena getahnya. Maaf, mantak teh habis pikir jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai aing doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha ceng. Datang teguran ti Allah bencana kabeh kabagian rugi. Bener deh? Tuh gempa, maaf dunda doraka unggul nu paeh, maaf loba santri kiai jadi korban. Tuh tsunami Banten baheula. Nah jelema doraka unggul nu maot, maaf aya santri jadi korban nu teu nyaho naon geuning kabagian akibatna. Laras teh? Pintu musyawarah panu ngaranna musibah. Banjir bandang musyawarah. Belok-belok imah kiai liwat. Imah kiai ge beak. Untung kiai naik karena tanggal kelapa. Salamet kiai mana tanggal kelapa. Pakai kolor bae. Yang sampingna ka bawah ti heula banjir. Untung kolor bagus. Coba lamun jeung kolor ka bawah. Rek kumaha eta? Geus ini cicing kos nu ngarti bae sih. Wis datang mah teguran kabeh kabage. Masing-masing kiai ngeuna bae sih ngomong masing-masing. Sok dina hiji waktu bakal butuh ku kiai, bener? Tong jauh-jauh keluarga sia lupa pasti lupa sama ka kiai. Bener teh? Nu ngamandian mayit kiai. Nu ngaboehan, nu nyolatan, nu ngagotong. Olol. Ya itu teh ngagotong atuh RT nu ngagotong masih di mimiti ngamandian nyolatan ngaboehan kiai nyolatan kiai nu ngagotong kiai pasti kuburkeun jelema menengan nu macetakeun kiai ka mana ka kubur kiai da capek leuleus nyungsep ti heula nanaonan sia nyiksa kiai nengan kiai ka mana leungit kubur ku sia tadi nyungsep kacapean. Sok salam menawa kiai ribu bener teh? Anu maot sanu ngamandian. Hayo. Pan teu bari sangamandian kira aku mayit dilelep-lelep ka kula. Leuheung mun anak mah beunghar. Cek anakna geus daripada mayit abah bau jadi bangke kieu. Oh nu ngamandian taekeun kana mobil. Bawa ka mana? Steam. Mayit di steam. Sekalian seuseuh-huluna teh mayit kieu. Lap pakai kanebo terus dikit ame herang banget mayit lah dikubur bawa ke showroom siap ngeridit mayit butuh ku kiai butuh makanya doakan para ulama para kiai sini paranjangkeun umurna amin ya Allah ya Rabbal ulah panjang-panjang teuing deui batur geus arareuh tinggal ustad sorangan di dieu jeung sabatur di dieu sieun sorangan panjang yuswa sehat walafiat ngamalkan ilmuna manfaat yang urang ilmuna amin ya Allah ya Rabbal. Itulah kemuliaan Rasulullah. Ungkap babak kedua, babak ketiga terakhir apa harapan kita dengan peringatan Maulid hoyong kengeng syafaahna kangjeng Nabi Muhammad syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaatku di hari kiamat adalah hak, yakin, benar adanya. Barang siapa yang tidak percaya maka tidak termasuk golongan yang mendapatkan syafaat. Sing mareunang syafaat sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Naik 11:30 beres 11:30 2 jam. Sekarang kana aja bujur-bujur ya kana jubur-jubur ngari. Doa apa sing sehat sabi masih kene babak pertama ya mulut minggu pertama. Minggu kedua kula di Banten kebiasaan ngaliwat ke Banten rek belok ke Banten ke Serang di Baros Pila Panyirapan deket DJH didinya lamun kapapai ke kontek-kontek bae kaji ke lewat ke Banten rek ngopi. Nah kula di ditu di Banten bulan ayeuna ya doana bisa nu nyasar ke ditu rek ulin ngadon ngopi bae ulah ayo gede mau jeje musik tadi ulah batur eta dibayar ku aing lautna kitu kurang belum tahu asok ibu ka Banten itu asok ka Cikampek asok kae kaliwatan imah ka ditu Cikampek ka Jawa. Nah mun ka Jawa kaliwatan kula keluar tol Dawuan Cikampek paling 200 meter lampu merah mall Cikampek 100 meter aya Bank Mega itu imah gang imah eta paling 50 meter di gang aya bangunan 2 lantai loba jendelan loba pantoan eta sekolah eta karena imahin loba pantoan di sekolah 50 meter deui lah
Aya bangunan 2 lantai, cat tejo, aya garasi, aya Pajero, aya Mercy. Wow. Eta imah Haji Sanusi. Imah Haji Sanusi 50 meter deui wae. Geus mali bejakeun ku kaula. Dan nyusul ini kain tadi. Rek ngaduakeun. Bisi nyasar ka Cikampek. Silakan kontak 081111591605. Asli eta. Asli. Ya, sing sehat, sing panjang yuswa sadayana, sing menang keberkahan di Allah, dijaga dirasa ku Allah, dijauhkeun tina penyakit wabah, dijauhkeun tina musibah, tina balahi, urang sing selamat dunia akhirat, tetap cinta ulama, cinta para habaib, bahkan para habaib bin dolimi, mudah-mudahan diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala, dijaga diraksa sabab urang butuh doa-doana para ulama para habaib. Sakitu bae mudah-mudahan manfaatna, ampun tentu segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah dalam agama tausiah mauidhah hasanah juga hikmah peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW yang disampaikan oleh guru kita bersama yang mulia Kiai Haji Asep Mubarok Cikampek. Hadirin wal hadirat, acara yang tadi itu penutup atau doa, mari kita tutup doa dengan membacakan berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami atas nama penyelenggara mohon dibukakan pintu maaf yang selebar-lebar jika ada kekurangan dari sana dan sini. Juga kami ucapkan terima kasih banyak kepada guru kami Kiai Haji Asep Mubarok dari Cikampek. Kita doakan bersama mudah-mudahan beliau senantiasa dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Juga yang terhormat yang kami hormati Ki Ustaz Haji Salman Abdullah, juga yang kami hormati Ustadz Maulana dari Tangerang, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh panitia dan jajarannya atas terselenggaranya acara pada malam hari ini. Insyaallah kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala.